Nah, yang satu lagi, Mas Yul. Suyan, dia suyan, suyan. Man. Dia suyan. Oke ya. Halo. Ting, kakana duduk di mana? Di kursi di situ. Alokan. Tungkus tay ya. Hah? Harus ngadeng ka Asep we. Geulis ngadeng eta we. Uyan ningali uyan jiga saha ieu. Ngadeng uyan jiga saha? Menyet. Anjir kira. Hai, kena hai, kenalkeun atuh. Hai. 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 Jawab, jawabnya. Naon teh? Naon? Pau-pau. Pau-pau wae nya. Pau sana. Hai. Ye Abi. Abi. Saha? Teteh. Teteh naon? Teteh hadeung. Teteh hadeung. Atau teh uyuy? Hah? Teteh hadeung. Hai. Jawab tuh. Jawab Jan, jawab. Hai. Jawab Jan. Hai di hai. Hai. Hoi. Abi bogo. Nah, bagian. Langkeun ieu teteh hadeung. Teteh hadeung. Lain, uyan jepe wae nya, madem. Uyan jepe wae nya. Jan, Jan cenah eta. Samina. Kana mina, cenah kana mina. Atuh kumai, bu. Ayo, ngadeng juga ya bisa juga artis ya, artis biasa juga artis dangdut eh. Mana? Ngadeng, gelis juga ya. Iya. Nggak sanjaka, iya na ta. Sanjaka, iya na. Wah, di beresan ngelah, terlambai na, kira. Te, asina, kewaha. Aduh, dengar, aduh. Dengar. Ya, kita bari nyanyi teh, Mang Adeng, bari nyanyi teh gini. Oh iya. Abdi teh, Mang Adeng teh ya, keresep. Pas, makanya teh, Mang Adeng. Ah. Mang nyanyi teh, bari gitu. Panjang? Naon. Bari nyanyi, keresep. Bakal kaset. Hah? Bari nyanyi kira sok. Ya bu. Ayah tu ayah topi. Bau. Topi ayah. Ayah. Mana topi nu? Yo yo yo. Topi topi. Nya. Sarua. Butuh tu tema. Mana butuh tu mana? Iya ujannya. Iya panjang. Panjang. Hmm? Panjang. Panjang kenang ini. Hah? Aduh, bisa ngomong kepo. Jago euy, jago. Budak saha ieu teh? Budak ieu. Saha? Budak saha? Aku di teh. Hai. Ah, tuh ngobrol. Hai. Jawab. Naon sih? Jawab jangan mudah kena nya. Tengah jawab wae nya ya.
Jawab cenah. Budek. Jawab. Naon cenah deui kieu teh? Sok rek makan, asak ge. Ibu tadi kakak lihat teh rasa. Lu oi. Mau kale. Tun ini dia buah, buah dia. Aduh. Hah? Aduh. Ya deh. Ini dia di mana? Mama ayo cenah nyanyi naon bae madang bae cenah gitu. Lu oi. Di mana bebena? Ya. Oi di mana? Cenah lu gua. Itu senang itu. Lui. Itu senang mang adeng itu. Itu senang tuh. Itu senang. Dari mana, eh? Hah? Dari mana jalan? Di mana? Ayo. Pak. Ya. Opo, ya. Opo. Ya. Yo. Ya,